Para mitra kaundang, wilujeng tepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberapa. Mang Jaya sapara kanca badhe ngrasti hanca dongeng nu katilda carios nyambung geduna balik ti Rusakabang. Dongeng para mitra karangan Kileksa ayeuna nyicak bagian ka 72. Mangga nyangakeun di acara etang-etang hiburan pangbeberapa manah carios nyambung geduna balik ti Rusakabang. Ngomong dina hatena mari tetep karat reret nempoan kaayaan di dunia kelila torojo ni sariti datang deui bari nanggeul baki nu diisi kopi susu jeung lalabukna meni sagala aya terus ditunaan dina meja hareupeun Indra sanggeus beres mun sariti balik deui nu nabahti teu nyangkeunkeun deui ka Indra geus nyuk bangun tumanina pok nyarita nangga dileueut tah hatur lumayan we kami ngalamun kumaha ulah hatur nuhun hatur nuhun. Seriuslah ulah ngarepotkeun enggak stres tamu lah. Tema Indra barigap kana gelas ti kopi sanggeus diinum saeutik terus ditunda deui. Mugi bah wihara teh namen ulih bumi kitu pisannya. Boyah kieu namen mulih ti padamelan. Indra nyarita bari neutu. Terus pasti abah mah namen mulih saurna teh mulih ti Jakarta malih matos hampir 2 minggu. Sok unggal dinten ge angkatna teh ari mulihna sok matu hayak ieu sakapung masuk wangi malih mah buh leres-leres pengusaha ulet bah wihara mah abdi ngaros kata jeung ku sumangetna anu teu aya parin aya di teh ngaros kaget nah jeung bet jantan di dieu bah wihara teh kumaha ditan ilaha malih mah cek Indra semu panasaran manehna yang ngaho kana lalakona ari sabab tugasna di daerah eta Indra anyar keneh da asalna mah di kantor besar di kota. Tos lami di dina mah numutkeun martos mah tos aya kana 15 tahunna malih malangkung rupina malangkung. Neuing ari anu yakin mah abdi geus terang kirang terang margi abdi mah engal keneh di ditu paneme ge kirang langkung tilu sasi. Engal keneh ari kawin teh wana. Indra siga nu kaget lantaran sabenerna mah dina hatena ngarasa heran. Ku ayeuna pamajikan bah wihara nu budak keneh pantesna pisan mah mun disebut anakna.
Anu sariti sigana bari atrek nyarita hareun kuleta. Teurat nyaritakeun sabenerna, tapi ari ditanya ku Indra mah bet ngerasa salah. Untung ngajawab teh akhirna pok nyi sariti ngajawab sajujur-jujurna. Teu kawit nama ti daerah kota abdi geng nyiring sareng pun bapa nu katelah pamujali. Nuhun sabada nikah sareng bawihara, nyangalih ka dieu tah kitu ngawit nama pa. Sariti terus meluk tungkul. Hatena bet karasa deui perih, era pacampur jeung sedih. Indra ge meni colohok bangun kaget kawas nu manglebarkeun ka nyi sariti. Kitu dupi tepangna sareng bawihara teh di mana? Da saya mut abdi mah istri bawihara teh sepuhna sababa di sareng bawihara. Tapi ayeuna ka mana anjeunna teh? Indra kawas nu hayang nyaho pisan kana riwayatna lantaran kajurung ku rasa panasaran. Punten ta abdi teh keterang kana riwayatna mamargi. Bah miharap teu acan kantos nyarioskeun perkawis eta. Atuh abdi teu wantun tumaros bade margi asa isin bade seueur anaroskeun teh. Nuhun ah sok cicing we abdi mah. Tapi bapak tinggal di tandiraha kenal sareng bah miharap teh. Sariti kalah malik nanya, panasaran ku ayana Indra jeung Mbah Mi, kayang Indra jeung Mbah Mi. Panggilan ngalakon abu, malah lantang isin lah. Hari jadi teh kapungkur mah garong, malah kados ngagarong bumi Mbah Wihara tuh. Dan ku margi abdi teh gaduh maksa daawon, dan ngagaronge kababawa ku rencangannya nyerah abdi teh. Misalnya benar rencangan abdi katewak, tapi tuh kawit nanya. Atau di hari tadi abdi sareng Mbah Wihara jangan kenal sarta asa sang dulur we asa dulur petuhin. Indra ngabejakeun riwayat hirupna tapi teu sakabeh daeuh waktu dicukur. Oh janten kitu janten Mbah Wihara teh kantos digarong ku bapa. Terus pisan kitu mawi apa dugi ka ayeuna oge lah. Indra nyarita bari seuri. Bumi nu digarong teh nu di mana nya di dieu acara pisanis. Cik Sariti beki panasaran. Hayang nyaho kana riwayat nu sabenerna. Bumi nu di kampung, pami teu lepat mah kampung Moyan. Da kampung kurma Mbah Wihara teh. Di lembur Moyan, sanesih dieu bumina teh. Mun rada kaget abdi ge, nanging sajadi kitu ngaraos bingal we margi asa patepang sareng Mbah Wihara teh. Biasa patepang di sareng Mbah Wihara. Lembur Moyan. Ngaraos teh, Pak. Sariti meni ngajenghok bakat ku kaget. Lantaran manehna kungsi ngadenge ngaran lembur Moyan. Nyaeta ti diimahi basa nyaritakeun ngalakon hirupna. Paroma nyi Sariti bangun kaget katempo kalayan jelas ku Indra atuh kagetkeun Indra oge. Naon marginya terus kaget, Bu? Teu teu naon, Pak? Bareng jeung kitu samemeh aya nu nyarita ku runyung Mbah Wihara datang. Dek diuk dijeung nyi Sariti duaan tinggal renghap narik napas. Kawas nu ngarasa reuwas. Ay naja anda buai leut teu nyana dujang. Sok atuh bari dieut ngaralu wirasep lah. Ulah asa-asa di abah mah. Da teu aya nu pikaer aeun ah. Mbah Wihara ngamimitian nyarita. Cikuna tegap kana gelas bagian manehna terus diinum. Hatur nuhun bah, katampi bah, katampi. Indra mairan regot minum saeutik. Urang ngajengkeun ngobrol jang, lantaran abah de lomba perkara nu bade diteroskeun ka ujang. Panasaran bu abah de. Bahu Wihara turun hula nyaritana. Terus lumayan ngaluar kena rokok tina saku. Ini cuma ngabdi kan. Ringan ya bah, abdi mah. Tema Indra. Iya jang. Abah teh bet inget kana kajadian waktu nunggu sekaliwat. Inget kana bur, inget kana lalakon abah bahu ya. Basa kagarongan ku ujang, jeung batu ujang kedua anda. Bet aca waas jang. Tapi oge mantap nuat-nuat kana kasedih jeung ngambil-ngambil ngibur. Tapi nah, kalau ayam boleh naik kan hal itu mah. Tujuan yang lain dipakai nunjung, sangkan naik nak ulang alam pakai nusa ruah gitu. Sifat nu goreng ulah dibalikan deh. Aduh, saja bati itu abah tinggal rasa res. Bumi nyempo ujang ke saya kemajuan. Kumaha nalah kon ujang saya benar naik deh. Di kawitilah cepeng damai di kepolisian deh. Cik Mbah Wihara dari yapisan kawas nu ngarasa waas jeung nining. Ingat ka jaman ka tukang-tukang. Ngeres pisan bah. Abdi ge are eungeut kana kalakuan ka puhur mah sok waas bah. Nanging sok sedih deui nanging sadaya lalakon abdi anu kalangkung deh. Biasa dianggo padoman ku abdi teh. Dina jaman ayeuna maksana teh pikeun padoman dina jaman ayeuna. Naon-naon nu kapungkur ka alaman sok aya gunana, aya manfaatna ayeuna. Ayeuna abdi bade ngawaler patarosan ti abah nu aya patula patalina sareng lalakon hirup abdi.
Iya, sarasna mah bah, dikawit abdi bebas teh mah abdi teh, pilami aya di kampung teh. Lajeng ngumara we ka kota Bandung di dieu teh ngrupi-rupi pangalaman. Da kaleresan aya salah sawios anggota polisi nu nyaheun ka abdi nu jenengan Pabana. Anjeunna teh nyaheun pisan. Ayeuna Pabana ngali tugas kana tebih, nanging sateuacana anjeunna ngali teh lamdeula sasarengan sareng abdi. Kaditu kadieu teh asok dicacanak we ku anjeunna. Mali sanes sakali dua kali miring newak ngejarahat sarta sakali waktos kantos newak sileunyai. Newak siruk hala sareng sajadina. Miring sareng Pabana teh kirang langkung 3 taun. Sagarupi ka pajogan abdi dicekapan ku anjeunna teh. Malih mah Pabana dugi ka kedal ucap naku dulu repet klinis ka abdi teh. Nya salajengna abdi sareng anjeunna asa jeung dulur bae pa. Ciga adilan ceuk pitui nu asli patuturunan sira. Salajengna taun anu kaopat abdi keng milih ku Pabana diperjuangkeun. Wahirna abdi tiasa nyepeng pancen, nyepeng kadinesan, resmi jadi anggota polisi. Tapi hari tama abdi teh langkung soson-soson bah dina ngudag jalma jahat teh. Nyadugi ka ayeuna alhamdulillah abdi tiasa ngajalankeun tugas kalayan lancar. Sarta 5 sasi nu kalangkung abdi ngalih tugas ka pos anu ditebih ti dieu tah. Kitu riwayat anu singkat naobah. Indra harita ngadadarkeun lalakon hirup. Tapi nu dicaritakeun ngan saukur garis badagna bae. Da lalakon sabenerna mah dina waktu sakitu lilana teh kacida loban. Kacida panjangna jeung loba unak anikna. Pinuh ku kasuka jeung katunggaraan. Malah Indra geus ngalaman boga pamajikan sagarupa ngan rumah tanggana teu bener. Atuh harita teh dina kaayaan lalagasan atawa ceuk kasarna mah naduda. Bagja temen anak ing abah teh ngiring bingah hayu kidul jamah lalakon teh. Janten beuki yakin ceuk caritaan ujang nu baheula. Bener-bener aya kanyataanana. Sabab ujang teh lain bae bisa babalik pikir, oge geus bisa ngabantu kana wajib. Pikeun ewak nu jarahat eda. Malah nu akhirna mah jadi anggota nu berwajib. Loh bunga abah teh. Menyiasa ka anak sorangan ngarasa bagja abah. Nuhun kasep, nuhun ujang kasep nuhun. Abah teh lain bobodoan ngarasa bunga nanti. Nanging abah teh aya kapanasaran ieu teh. Hayang nyaho kana kaayaan ujang. Ari ujang teh di mana aling teh? Jeung deuna geus kawan istri atawa jajan. Di mana ayeuna? Cek bah wihara apik naker. Siga hiji kolot nanyakeun riwayat anakna. Hatur nuhun, ba. Abdi teh meni asa tepang jeung sepuh atuh da. Margi nu saleresna mah abdi teh tos nu ngelis teu bapa teu indung teu sanak teu kadang. Cukleut leuwih cukleut lamping jauh ka sindung kalabat teh leres-leres ba. Abdi teh tos nu ngelis gitu. Estu nu ngelis sanes bobodoan. Nya hiji-hijina jalmi nu dipikolot teh teu aya deui kajabi ti Pabana. Ari eta Pabana ayeuna ngalih tugas kana tebi. Atuh meni keung abdi teh. Asa nu ngelis deui wae. Aina tepang sareng abah. Duh, meni asa tepang jeung bapa abdi teh. Duh. Atur nuhun kana panganggena ti abah anu sakitu matak bingahna. Atuh salajengna abdi teh bade ngawaler patarosan abah. Abdi teh ari matuh matara di mana-mana da di dieu we aya asrama. Aduh sok di dinya we abdi mah da kaleresan aya rencangan nu bubujangan keneh deui. Abdi mah salasna mah lalagasan margi kantos kagungan bojo ge mohon gatos ka du bojo. Mung ukur sekedap upami teh lepat mung 4 taun salajeng mah pipirakan we tah kitu bah hatur uninga we sarta hatur nuhun kana perhatosanana. Indra ngajentrekeun riwayat hirupna bah wihara uneuk-uneukan. Jadi kitu hawa dos deui ngadujang. Mun kitu carana mah daya salahna ngaku kolot ka abah. Abah ge asa ka anak sorangan da sabenerna abah teh boga anak. Hirup nu ngelis siga ujang sarua. Nyan untung abah mah aya nu haat daek mabantu. Daek rumawat ka abah sanda daek ngorbankeun sagala-galana pikeun abah. Nyabuktina ieu nu geulis ni sariti. Kita pamajikan abah ieu yang. Bah wihara harita teh para mitra kakaraingna. Babejakeun ka aya ni sariti. Atuh puguh meni ngarejag ni sariti ari Indra ngarewet bari ibu. Ni sariti hatena jadi teu puguh rasa. Luk tungkul semu era teu wani padina beungeut jeung Indra.
caritaan bahwihara Indra tuluy nyarita deui. Kitu hatur nuhun atuh babli parantos ditepangkeun ngan sakitu komentar Indra. Panona moloho Kanyi Sariti ari di hatena mah ngoco mangupat Kanyi Sariti. Teuleuh teuing nugeulis anom keneh bet diparengkeun jadi bojona bahwihara. Sakitu kolot na abong jodoh paingan cek omong kolot jodoh ngobandingan jeung pati itu bisa diatur ku manusia mengising sabar we gelis aneh pugu hati Indra bet bumadakan ngerasa watir Kanyi Sariti siga nugeus nyaho kana isi hatena kawas nyaho kana lalakona sedeng Kanyi Sariti kalah beukit tagiwur hatena sakecap gitu nyarita aja jantung ratung kawas nu tutumbulan diuk biasa tenapak rarasaan jadi tepugu. Abah aja geus dia hirup nu ngelis malah aya kene aya kana 18 tahunna. Teu sabara sabara tahunnya poho deui abah teh. Salila 18 tahun pokona mah abah teh sorangan weh di imah. Da bugu bojo abah teh heula teh geus milan mulang atuh menikeung abah teh. Hirup ngan sorangan nya sawatara bulan katukang abah mangi hiji nu utami. Keur geulis teh hade budi sae mana geus ku abah teh dilamar. Akhirnya mah gila ya keayanan aja. Abah laksana laki rabi ngambah segera rumah tangga jeung Nyi Sariti. Bahwihara ngadadarkeun pangalamanana ku Indra di Bandungan kalayan daria. Sedengkeun Nyi Sariti nu ngadenge eta caritaan meni asa diwawejet hatena. Dipuji lain seri tapi sedih, diugung-ugung teh lain agul tapi bingung. Kalah kana pakna matakna mahan lawang inget deui kana nasib dirina. Hartos, batur nuhun ari kitu. Abdi geus ngiring binga, mugi-mugi rumah tangga abah sing lamat lambut, sing lungsur langsar, sing pinanggi sareng kabagjaan. Abdi geus ngiring binga, bah. Ceuk Indra bari manggut. Bahwihara meni bekah liang irungna. Tapi aneh Nyi Sariti bet keuheul ngadenge caritaan Indra teh. Sarta make ngarasa nyeri hate sagala. Asa teuingin ku Indra, geus ngaduakeun kamanehanana. Ngaduakeun kamanehanana sangkan rumah tangana lambat lambut malah aya rasa nu teu bisa diteguh pinyaho pingaraneunana da hese disebut. Nyi Sariti ge teu nyahoeun kana eta rasa teuing naon ngaranna. Harita teh Nyi Sariti teu kuat nyarita ngan ukur tikoro lok-lokan nahan kasedih nu noroweco ngan haten noroweco teh ngan hatena bae. Nah, Kang Indra bet nyarios kitu. Na tegangan tep aing nu kasiksa batin. Na teu ngaraskeun ari lalakina kalah kasiga nu puas jeung deui ah. Na tu aing teh bet kieu saha atuh ari ngaran Indra teh. Naon sababna tepung jeung aing? Kitu gerentes hate Nyi Sariti. Tapi akhirna mah bet era ku rarasaan. Hatena geus kumawani nyebut Kang Indra padahal mah teu pantes nyebut kitu. Apan kuduna ge nyebut Pak Indra kawas keur di kantor polisi. Tapi danu aya di hareupeuna teh lain polisi tapi Indra nu narik kana hate teuing naon nu jadi sababna Nyi Sariti bet boga rasa kitu. Nuhun Ujang, moga-moga we pangdua Ujang sing dikabul ku nu maha kawasa. Aya Ujang abah teh aya keneh tanyakeun jeung ieu ka Ujang. Ari Ujang teh bari naon nepangan ka abah teh? Nah hayang tepung kukul atau aya maksud jejen? Jeung di abah teh panasaran, nanti mimati, di mana mimiti tepung jeung pamajikan abah teh? Da tadi teh siga nugeus apal pisan geuning, na geus wabu jang. Cek Bahwihara bari neuteup ka Indra. Barang ngadenge kitu para mitra Nyi Sariti rada ngarenyang. Malah meni curingha panon molohok ka Bahwihara. Ari Indra para mitra sadaya. Pokna jawab kalayan tenang, manehna bungah ayeuna mah. Lantaran bakal bisa nyaritakeun pamaksudanana kalayan lancar sabab nurek diajak nyarita geus wawu. Hatur nuhun bah, abdi teh memang aya kapriogian ka abah ka hiji hoyong ngayakinkeun pisan ka abah margi tos aya saminggu lamina. Abdi nguping jenengan abah nu ngajantenkeun abdi panasaran. Da emut kana pangalaman nu kapungkur taina tos yakin yen Bahwihara linggih di dieu. Bahwihara nu tos kena sareng abdi nupi maksad nu kadua abdi teh aya nu bade di badan teungkeun. Hal ieu teh sakaligus bakal tiasa ngabaler kana patarosan abah nu narospun perkawis wawuh abdi sareng Nyi Sariti sareng Bu Sariti. Nya bener sok atuh teruskeun kumaha lalakonna teh abah teh jadi panasaran ieu teh.
Bahwihara bangun teh sabar. Indra Siri alingi sariti meningarahuh bangun capek. Mangga, Pak. Ieu lalakona teh tadi pasisian. Abdi kasumpingan ku Bu Sariti nu ngalaporkeun ngeunaan hiji ancaman. Atawa nepi hiji wartos anu matak ngahariwangkeun. Ari singkatna mah kieu, ka Bumi Abah teh bakal aya nu sumping hiji penjahat nu katelas sileunyai. Ieu wartos katarima ku Bu Sariti ti hiji jalmi nu ngaran Sapril. Salajengna Bu Sariti munut bantuan ka pihak nu berwajib. Kanggo ngajadi sagala kamungkinan, hari katen wae di kantor kekalesan abdi pisan. Tak itu nu janten poko pangkal nama pangna abdi nepangan ka Abah teh. Maksud nu bade ngabadanteungkeun hal ieu supados tiasa kerjasama. Sangkan sileunya tiasa katewa. Sok sanos diwartos teh, jajan yakin pisan. Nanging ari waspada mah daya lepatna. Tak itu maksud abdi teh ba. Atur uning awe, cek Indra tenang pisan. Dina nyaritana atu puguh tumerapna kabihwaha bahwihara mah. Lain deui mata kriwasna. Ari lantaran asa kaget ngadengi ngaran sileunya, sasat jadi musuh kabujutanana. Waduh, cik sada deja. Nalara sileunya elet, ngajorang deui ka Abah. Ari nu ngaran Sapril sadu deui. Bahwihara meuli curinghak, riwas pacampur jeung gemes. Sarta inget ka jaman ka tukang-tukang. Ari wartos nama ti Ibu Sariti. Bu Sariti ti hiji jalmi nu ngaku Sapril. Nanging hanya kal kana eta ngaran teh abdi ge teu terang. Buka teuing saha saleresna si Sapril teh. Indra gogodeg dariana. Bu, cinaka aduh. Mata kliur mikirana cing Abah ritu manyakan Nyai. Nyai, kumaha mimiti na ieu teh? Cing Abah bejaan. Bahwihara ngareret ka Nyi Sariti. Nu harita keur ngabetem wae semunu bingung. Riwas pacampur jeung was-was tapi rada tenang da aya Indra. Kieu bah tadi teh enjing kenehna abdi di wartosan kumaha inem? Cenah mah aya hiji lalaki nu palain nepangan ka abdi. Neng tekersain ka dieu nu salajengna ku abdi disampeurkeun ka warung Mainem. Barang tos aya di ditu leres pisan aya nu ngantosan ka abdi. Eta jalmi ngakuna Sapril nu saterusna nyawurkeun ka abdi. Yen ka dieu teh bakal aya jalmi jahat nu bade ngaruksak. Ngarana sileun Nyai. Kawitna mah abdi teu percanten Abah. Neng salajengna manehna miwaran laporkan wajib mun miwarang laporkan wajib ka ngomongdut bantuan. Atuh rada percanten abdi teh. Nya lapor ka polisi mah teu 100% dumasar kana piwarangan anu ngaran Sapri da. Sanos teu dipiwarangi abdi mah tetep wae bade laporan. Bargi eta wartos mah teu tenang kana hate abdi. Tak kitu nu salesna mah bah. Sarta ti kawit harita pisan abdi kenal sareng Pak Indra. Cik Nyi Sariti. Darya naker ari Bahwihara meni kerung dina sawangan geus kagambar rupa sileunya. Mubareto kungsi kanyahuan sajorelat basa keur tarung. Bahwihara ngarasa ceceub kabina-bina kanu ngaran sileunya. Da baheula ge geus ngagempeurkeun ka manehanana. Bu, silaka aduh jang. Kumaha lamun geus kieu adunya ieu? Mangga aduh masalahkeun ka Ujang aja mah. Naon bae nu kena dilampahkeun ku Abah teh? Abah bade munut bae, nurut Abah mah kana parentah ti Ujang. Kumaha carana ngajaga aja bahaya? Abah mah rumah sia. Teu ngahti kana hal eta teh paling-paling oge. Lamun tarung adu hadeupan kagada bisa. Da bae inget keneh kana jurus-jurus wae mah moal bongkor deuing ari sakalieun ka ieu mah kada sak hidup. Bahwihara para wargi sadaya. Bismimiti bijil amarahna. Nafsu na geus kurung hal ngagedur bet asa ceceub pisan ngadengi ngaran sileunya ite. Getih jawara harita bijil deui ngagolak minuhan dada. Tapi moal aya gunana mun carana kitu mah datangku. Sileunya ge para mitra. Moal ngajak tarung siga para jawara ieu mah tangtuna ge ngabongohan ngala nyawa bari wiji. Anu matak para wargi hese dicegahna. Akhirna Bahwihara masrahkeun para wargi ka Indra nu leuwih apal kana nyangkalak garong jeung bangsa.
tapi abdi ngadeuhisan ka abah teh nyaeta kanggo ngabandengkeun hal ieu. Supados kompak antawis pihak abdi sareng pihak abah, urang sasarengan we mayunan eta garong. Kalian harapan tiasa katewak, nanging dina hal ieu mah teu tiasa saperos di kampung, da sagarupi ge tos beda. Sarta silih nyai ge tos seueur pangalaman di kota. Nutangtos oge dina ngajalankeun kajahatanna teh benten sareng anu di kapungkur. Tah ku jalan kitu abdi ngaharepkeun ka abah supados tenang dina mayunanana. Sarta sing biasa we tapi kedah waspada pisan. Ari carana nu bade ditempuh ku abdi, ieu bumi bade ditalingakeun ku abdi ti luar sang rerencangan. Nanging tangtosna ge moal katingali da maksad ge bade ngintip. Supami sileun nyai laras-laras datang, tangtos abdi bakal bergerak satekah pola. Sakuat tanaga kanggo newak manehna. Ari kawajiban abah sing biasa we, sakumaha biasa sasari. Pami tema wayah kieu sok ngobrol di dieu, ah biasa we, sing tenang we. Supados teu nimulkeun tafsiran awon kana jahat. Hatenapi etang-etang kanggo mancing, tak kitu. Dan bakal nangkep abdi engke sapara kanca. Atuh saja biti kitu hatur punten upami biasana sok kulem jam 8, ayeuna robih. Biasana jam 1 teh ulah waktu kulem. Sing atos-atos rek ngajaga sagar kumang kemungkinan. Tak kitu we nu janten pokona mah, nanging hal ieu teh anu tarekah bae hatenapi salah sawios usaha urang kanggo newak silih. Hari hasil sareng henteu nama gumantung kana kayaan ke margi silina itu teh acan kanta katong pilampah dana ba duka bade kumaha manehna abdi teu tiasa neguh hatenapi teu tiasa masihan ancer-ancer atuh saja biti kitu sagarupi nu tumiba anging Allah nu langkung uning tak kitu wae ayeuna mah urang mah salaku manusa teu daya teu upaya usik malik kersa anjeun tak kitu ba. Cek Indra estu taliti pisan dina nyaritana teu gagabah jeung teu ngagamarkeun sombong. Sagala rupana estu titih rintih pinuh ku perhitungan. Ngadenge kitu mabah wihara rada keueung hatena. Bisi sileun nyai leuwih pinter batang Indra atawa bisi musuhna keur jaya. Aye dirina keur apes lantaran jalma nu sok keuna ku awah bingsir. Boh pikiran boh pernasiban teu bisa angger dina hiji tempat. Tapi bahwihara ge sadar yen hirup manusia teh aya nu ngatur. Kahantos ari kitu mah ujang. Abah teh rada deugeureuh gaya aya ujang mah. Abah percaya 100%. Ujang bakal ngabela ka abah. Abah geus yakin kana kateguhan teh ujang. Tapi ari dina perkara hasil jeung teu nyama, teu kudu jadi patokan aya nu ngaturna. Urang pasrahkeun we ka nu maha kawasa. Sok asal urangna teu kenat nyangan tarek aja mahal tak itu. Itu ngajaga kasalamatan diri. Aduh eh, tak cina lamun urang ningang diapes. Ah, ular ulah subah dari usaha manggus. Ngan wae urang nak apes murid gitu ya. Ya gitu wae, itu ke abah mah. Samemeh nage gus timbah nungun abah te. Asal regle gaya ujang te. Ngan ayak ini taros kenen ke ujang te. Hari silenya te kumaha ayuna. Maninya te jadi naon ayuna te. Jeng dei kumaha bejana. Hari siru kala, di mana cina manin terjang? Mahwihara kawas nu panasaran. Hari silenya ima tetep jenten buronan polisi, ba. Neng duka naon anu jadi sabab nama eta manusia susah pisan ditewak. Sok sering dikepung ku belasan jalmi, nengi lolos, we. Margi mah kantos di panjara, nengi tiasa kabur manin nate. Mari mah bareng jeng siru kala kabur nate. Siru kala katewak, sarta manin sering keluar hati-hati panjara. Gampil katewak deui. Akhirna dibuang ka Nusa Kambangan si Rukala teh. Nanging sawatara waktu katukang malih mati acan lami ti Nusa Kambangan aya berita ka dieu. Yen si Rukala kabur tak ieu nu matakna hariwang teu jebak. Sieun ngajantenkeun kaributan di dieu. Tatangtu si Rukala jadi bayangan. Ditambah ku ayeuna beja ti Bu Sariti. Atuh jadi rada hangeut teh teh bae. Abdi teh sigana kapaur. Bisi dua garong teh hiji deui nu akhirna ngalakna galaksak. Siga kapungkur-kapungkur. Malina sabara dinten kalangkung, ka polisi gaya laporan. Yang di hiji jalan, di bumi gedong ayan nga garong. Garongna dua anca. Sarta nu boga bumina diringkus. Dua nana, eta kajantanan teh nuju laras-laras diolah. Kanggo maluruh garong. Dia juga ngerasa ribang we, bini silu nyai nga hiji jeung siru kala. Be, patah kriwet atuh bah. Dua garong nga hiji, mamang kaning dua nage jadung teteh. Indra mere hiji beja
kabah bihara muka cida mata kaget na pikeun bah bihara na. Ari lantaran ngadenge beja yang ruka lagis kabur tinu satamangan jeung deui para mitra ngadenge beja yang anu ngagarong ka imah gedong teh lobana duaan nu geus dicuriga yang eta teh rukala jeung sigeunya. Ke ujak bumi nu digarong teh bumi saha teh sobi jalankeun sakandanaan abah teh panasaran ye. Mungkin laporan mah bumi Pamujali. Cek Indra tegas. Pamujali, aduh eta mah mitoha abah. Tah ramana ni saridi teh. Aduh. Ngadu danya kos kagarongan anjeunna ge sarta kagarongan sami di dua anu ngagarongna. Boa-boa sigeunya jeung si Rukala ujak. Kumaha lamun geus kitu abah teh jadi hariwang ge bisi nu datang ka abah ge duaan. Bau wihara salempang. Hatena dumadakan jadi miris ngarasa sieun. Abdi teh acan wantu nantoskeun nanging ari sangkian mah memang itu. Nu dicuriga teh sileunnya sareng si Rukala. Mugi-mugi we sing kaburu katewa. Da manusa mah na jang gagah ge aya apesna teu da ba. Mun nya kitu jang muga-muga we sing geura dilemahkeun aduh. Kudu maha kawasa. Nu jahat jeung teh ulah sileuna teh hirupna. Ini ngana urang tentrem we ongko. Bisa sare tibra. Abah mun sok pusing baheula keur di kampung kitu aya heurin keneh. Ayo di kota ge. Teu bae diancam ku garong kitu. Ari jelemana eta teh, eta kene. Madak kemas mun beunang ku abah teh tuju wajak we sileunya itu mah. Cek bah wihara nafsu. Anak ngendak tenaga midak akhirna ukurna genduk dina hulu angin. Rasana seueul meni nyelek sedengkeun Nyi Sariti harita ge. Meni ngarenya barang ngadenge ngaran sileunya nu dicuriga geus ngagarong imah Pamujali. Tapi teu nyarita cicing maneh nangan dina hatena galecok ngomong. Teteh nu jahatna eta-eta keneh jeung deui bet. Teu sangka si horeng salaki aing teh bah wihara urang lembur moyang. Mukung si dicaritakeun ku emak, duh ampun emak deui ieu teh manusa nu ngabalukarkeun urang sangsara. Siga napa-napagana jadi buangan teh gara-gara kalakuan bah wihara. Duh kedah kumaha atuh abdi teh geuning bet kieu jadina emak. Kacurigaan mah jadi kenyataan, paina masuk ngarusiahkeun ngaran bah wihara. Da geuning teu nyalahan salaki abdi teh musuh pagana. Bapakna kumaha ari nasib bapak ajeuna? Jumeneng keneh atawa tos teu aya di kieuna? Cing atuh pasihan wartos, Pak. Ngada abdi teh honcewang iraha tiasa tepang jeung bapak. Nyi Sariti ukur bisa sasamat dina hate. Bah wihara jeung Indra keur ngobrol sasatu di palire. Ngajan kadenge sorana teu matak kaharti maksudna. Kemugi sing sabar eba ulah kajurung ku nafsu bilih awon balukarna. Ayeuna mah mangga urang sami-sami mayunan ieu perkawis sarta urang ikhtiar sateka pola supados sileunya tiasa kacangkalak deui. Abah mah ulah salempang dina mayunan ieu margi abdi tos ngatur siasa sarta tos nyiapkeun anak buah. Di luar dan saleresna mah tos siaga tilu anggota polisi nuju ngintip bumi bah. Cek Indra bari nunjuk kaluar. Memang tadi geus sayaga anak buah Indra para mitra geus siap tertiburang keneh. Samemeh bah wihara datang geus siap siaga bisi aya naon-naon jeung deui ngajaga sagala kemungkinan nu baris datang. Waktosna seueuh. Mangga tu para mitra dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya safara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawiwitan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keun nyi dongeng kirang juga makin hapunten. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae. Permisi.